Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun angkatan Fedelta. Dina kesempatan ieu ibu bade ngabahas soal latihan US anu kahiji. Urang kawitan wae. Soal nomor hiji. Kecap dibabarkeuna dina pada kadua rumpaka pepujian di luhur mibanda harti. Kata dibabarkeuna pada bait kedua lirik pujian di bawah ya, kalau di sini mempunyai arti dibabarkeun teh artina teh dilahirkeun nya. Ditingali tina teksna ieu teh menceritakan riwayat hidup Kangjeng Nabi Muhammad SAW. Pupujian ayana di materi di kelas 7 semester hiji nya. Pupujian teh syair ti sastra Arab anu diadopsi ku sastra Sunda anu eusina teh memuji ka Allah sareng ka Rasul nya. Uih deui kana soal kecap dibabarkeun teh artina dilahirkeun. Pami diutus hidup terus terang nya, diutus bahasa Indonesia. Lamun dijenengkeun mah dihidupkan ya, dihidupkan nanya dihidupkan. Dilantik sebenarnya Rasul itu bukan jabatan ya, tapi itu pemberian dari Allah gitu. Jadi dibabarkeun mah dilahirkeun. Terus pupujian teh salah saiji karya sastra Sunda dina wangun puisi. Titik-titik. Jawabana ugeran. Tadi sar ibu pupujian teh karya sastra anu diadopsi ti sastra Arab. Di Arabna teh syair, di urang mah bentukna teh bait kitu nya. Ari puisi mah bentukna teh bait berbait gitu. Dan ada aturan-aturan tertentu. Beda sareng karya sastra prosa. Ari prosa mah bentukna paragraf, lamun puisi mah bait berima. Nah, karena aya aturan tertentu makanya disebut ugeran. Ugeran teh artina teh patokan atau aturan gitu nya. Pamilancaran teh artina prosa. Drama mah karya sastra dialog, lamun prosa sami kata lain tina lancaran. Soal salajengna paguneman nyaeta isina obrolan anu dilakukan ku dua jalma atawa leuwih. Nah, paguneman ini merupakan materi kelas 7 juga. Paguneman dina bahasa Indonesia disebut percakapan. Oleh karena itu otomatis lamun percakapan mah kudu dua orang atau lebih. Salajengna paguneman asalna tina kecap percakapan berasal dari kata paguneman di akhiran pa sama di akhiran an. Berarti asal kecapnya gunem. Arti katanya silih tempas. Ari silih tempas teh saling menyahut atau saling berbalas gitu. Da paguneman mah kudu silih menyautnya. Kalau ngobrol sendiri itu namanya monolog. Terus soal selanjutnya, kegiatan anu dilakukan pikeun ngeusian waktu ulin sabada diajar nyata. Kegiatan yang dilakukan untuk mengisi waktu bermain setelah belajar yaitu isina kaulinan barudak. Nah, ini materi kaulinan barudak ya ayana di kelas 7. Jadi kegiatan yang dilakukan untuk mengisi waktu luang atau waktu bermain eta teh disebutna kaulinan barudak atau bisa disebut oge kaulinan tradisional. Soal salajengna kaulinan barudak anu khusus lalaki nyaeta. Jadi maksudna permainan yang lebih cocok atau lebih sering dimainkan oleh anak laki-laki nyaeta lamun beklen eta kangge istri nya. Ada geuninnya bola beklen sama kewuk. Terus congklak itu juga perempuan.
anyang-anyangan ge perempuan. Berarti kaulinan barudak khusus lalaki nyaeta langlayangan atau layang-layang. Salajengna kaulinan barudak anu khusus awewe nyaeta tadi sudah ibu sebutkan langlayangan untuk laki-laki. Ngadu kaleci, tahu kan kaleci kelereng itu juga laki-laki. Tadi sudah ibu sebut kalau beklen itu permainan anak perempuan atau khusus awewe. Jadi isina beklen namun sarodot gaplok eta ge kangge pameget atau laki-laki. Soal salajengna sagala hal anu kaalaman ku hiji jalma disebut isina pengalaman pribadi. Jadi pengalaman pribadi teh segala sesuatu yang dialami oleh seseorang. Ieu materi pengalaman pribadi ayana di semester 7 di kelas 7 oge nya. Salajengna pengalaman luar biasa nyaeta. Nah, di materi pengalaman pribadi, pengalaman itu dibagi dua. Aya pengalaman biasa, aya pengalaman luar biasa. Ari pengalaman biasa nu kumaha Bu? Pengalaman anu yang dialaminya setiap hari. Jadi ya udah biasa. Nah, berarti anu luar biasa anu kumaha? Pengalaman anu kaalamana sakali saumur hirup. Ya, jadi gak biasa. Kalian itu hanya sekali merasakan itu, berarti luar biasa. Salajengna rumpaka pupujian di luhur jumlahna aya titik-titik pada lisan. Pada lisan nyaeta baris atau jajar. Sok kuhidep di etang. Aya sabaraha baris? 1, 2, 3, 4. Berarti aya 4 pada lisan. 4 pada lisan teh 1 pada atau 1 bait. Ya. Terus pesan pengarang anu karasa kuno maca atawa ngaregepkeun pupujian teh disebutna pesan dari pengarang untuk pembaca atau untuk yang menyimak pupujian disebutna amanat. Itu adalah pesan yang ingin disampaikan oleh pengarang. Kalau jejer apa? Jejer tema. Kalau nada itu sejenis suasana. Apakah ketika membaca pupujian kalian jadi sedih, jadi marah, jadi kesal atau jadi apa? Itu adalah nada. Nah, lamun purwakanti akhiran kata yang sama dalam setiap bait ya, huruf vokal akhirnya itu sama, itu namanya purwakanti. Salajengna dina kawi di luhur aya ungkara cacah menak sarua pada misuka. Kecap cacah nuduhkeun darajat jalma. Kita baca dulu. Solenak peuyeum Bandung kaolahan sederhana istimewa cacah menak sarua pada misuka. Moal puyang sanajan seek 3 piring. Jalma nu tanpa daksa itu artinya orang cacat. Nah, ini ada rakyat biasa ya. Jadi colenak itu makanan yang bisa masuk ke semua golongan. Cacah menak berarti menak teh kayak pejabat gitunya. Nah, berarti cacah mah golongan rakyat biasa. Kalau jalma nu taya kaboga mah itu mah bukan derajat ya, itu adalah keadaan seseorang. Salajengna kalimah anu gunana pikeun nitah atawa marentah ka batur sangkan ngalakukeun pagawean anu dipiharep disebut kalimah. Kalimat yang gunanya untuk menyuruh berarti disebut kalimat perintah. Ya, isinya perintah. Kalau kalimat wawaran mah kalimat pernyataan. Kalimat pernyataan contohna ieu buku hargana 2.000. Lamun parentah cing pangmeserkeun buku lah, saeta berarti menyuruh. Kalau pananya sabaraha harga ieu buku. Lamun pangantetna kalimat pelengkap. Salajengna karya seni anu miboga unsur kaendahan disebut karya sastra ya. Kalau sastra hungkul, kalau sastra aja itu hanya teori. Sastra buhun, sastra modern itu hanya teori, teori lama atau teori baru. Nah, berarti yang memiliki unsur keindahan nama ya karyanya. Selanjutnya jalma anu ahli ngadugikeun warta sok disebut. Nah, ini adanya di materi warta kelas
8. Warta teh berita ya. Berita teh iber atau kabar suatu hal yang harus diketahui oleh halayak umum. Nah, ari jalma anu ahli menyampaikannya disebut apa? Disebut reporter. Bu, kalau wartawan apa? Wartawanna jalma anu ahli nyieun atau yang membuat. Kalau reporter yang menyampaikan ya, anu ngadugikeun disebut reporter. Salajengna ari jalma anu sok macakeun warta mah disebutna. Nah, kalian jangan terkecoh ya. Anu macakeun sareng anu ngadugikeun atau menyampaikan itu sama. Berarti ini sama isinya reporter. Lamun wartawanna jalma anu ahli nyieun warta atau membuat berita. Kalau presenter itu pembawa acara, MC juga pembawa acara. Soal salajengna. Sempalan teks di luhur mangrupa bagian ti titik-titik warta. Nah, ini masih materi warta. Bagian-bagian warta teh tilu, aya bubuka, eusi, panutup. Lamun bubuka eta biasana ti salam dugi ka perkenalan diri reporter sampai judul beritanya atau judul acara. Lamun eusi intina, lamun panutup eta kesimpulan. Ayeuna urang baca ieu teks naha eusi atau bubuka atau panutup. Maranehna ayeuna diajar di tenda darurat khusus pikeun kelas genep anu ahad ieu bakal nyengharepan ujian nasional ti saprak 2 minggu ka tukang. Maranehna cicing jeung diajar di imah kepala sekolah SDN Cisondari. Nah, dilihat dari isinya ini sudah merujuk ke eusi atau inti nya, poin penting, berarti ieu teh bagian eusi warta. Salajengna contoh teks warta di luhur mangrupa bagian titik-titik warta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa, wilujeng patepang sareng abdi Dini Juniati dina acara Warta Bandung anu baris dipidangkeun nyaeta korban longsor di Desa Banon Jaya Ciamis. Nah, tadi sudah Ibu bilang kalau bubuka warta, pami bubuka warta mah biasana diawali ku salam sareng memperkenalkan diri sebagai reporter, nama acara jeung judul berita. Buna, ieu eusina salam berarti sanes, ieu eusina bubuka. Nah, soalna tos lengkep lamun ukur assalamualaikum, sampurasun, wilujeng enjing kaeta salam nya. Ka ieu mah eusina bubuka. Salajengna hiji kawasan atawa daerah anu masih ngajaga jeung mertahankeun adat istiadat, hukum jeung aturan anu geus ditangtukeun ku kasepuhan disebut suatu kawasan atau daerah yang masih menjaga serta mempertahankan adat istiadat. Nah, ini materi kelas 9 ya. Materi kampung adat. Jadi kampung adat teh suatu kawasan atau daerah anu masih tradisional. Jadi masih menjaga tradisi-tradisi anu diwariskan ku nenek moyangna. Ini berarti kampung adat isinya. Selanjutnya kampung adat anu ayana di Tasikmalaya nyaeta Kampung Naga ya. Kalian bisa menganalisis pilihannya dengan kalian misalnya tahu Cipta Gelar mah di Sukabumi, Cikondang mah di Bandung. Naga isinya naga. Soalnya Cirende, Bu Adis nggak pernah nerangin kampung adat yang namanya Cirende. Ibu nggak akan ngasih soal yang belum pernah Ibu terangkan gitu ya. Jadi ini isinya kampung adat yang ada di Tasikmalaya itu Kampung Naga. Terus kampung adat masih ngajalankeun sagala rupa pantrangan. Kecap pantrangan miboga harti kampung adat itu masih menjalankan segala sesuatu yang dipantrang. Dipantrang teh dilarang. Berarti isinya hal-hal anu teu meunang dilakukeun. Kan kampung adat mah seueur aturanana nya. Ada yang boleh dilakukan, ada yang harus dilakukan, dan ada yang jangan dilakukan. Berarti ya teh dipantrang, berarti tidak boleh atau teu meunang dilakukeun. Selanjutnya
Diantara di luhur nyaritakeun acara ibu sareng bapak guru hormateun simkuring dinten ieu teh kalintang sangat bagja bahagia kanggo untuk simkuring sapara kanca saya dan teman-teman. Tapi deui janten dinten anu kalintang pikasediheun. Bagja karena saya dan teman-teman lulus. Sedih karena saya dan teman-teman harus meninggalkan sekolah. Ini juga meninggalkan ibu dan bapak. Waktu asa tekaraos jolna sareng miangna. Waktu tidak terasa datang dan perginya. Dina sawangan dalam bayangan masih terbersit gitunya awal masuk sekolah ini, terus milih-milih rerencangan, milih-milih kabeta sareng ngalalanyahan mikawanu guru-guru. Ayeuna asa sajorela pisan atau sebentar geus dugi deui ka akhir tahun katilu. Tekaraos tos 3 tahun simkuring sapara kanca sakola di dieu. Ayeuna kedah dikantunkeun. Tah kira-kira eta acara naon kami diantara kitu? Eusina paturai tineung kelas 12 atau misalnya kelas 3 nya. Bu, apa paturai tineung teh? Perpisahan. Artinya paturai tineung perpisahan. Soalnya tadi disebut-sebut akan meninggalkan bade ngantunkeun sakola kitu nya. Salajengna upama ditepikeun ka balarea teks diantara di luhur paring merenah tempatna di mana. Kalau disampaikan ke umum, ke halayak ramai gitu nya, teks diantara yang tadi itu paling tepat disampaikannya di mana. Di sekolah harapan murid, masa murid saja kan tadi ada bapak ibu guru. Kalau di kelas harapan guru berarti hanya teman dan guru, berarti tidak ada adik kelas. Kalau di ruang guru berarti hanya ada guru. Berarti isinya di lapangan sekolah keur upacara. Ada adik kelas, ada teman, ada guru nya. Jadi eusina di lapangan sekolah keur upacara. Jalma anu ahli dina nepikeun diantara disebut jalma anu ahli nepikeun yang ahli dalam menyampaikan diantara disebutnya orator. Kalian pernah mendengar mahasiswa sedang menyampaikan orasi di depan gedung DPR. Orasi teh pidato ya, jadi hal-hal yang ingin disampaikan gitu. Kalau kegiatannya orasi, kalau orang yang sedang pidato, nah berarti orator gitu. Biasanya akhiran or itu menunjukkan pelakunya atau subjeknya ya. Kreator, kreasi, pencipta, berarti kreasi itu ciptaan, berarti kalau kreator pencipta. Deklamator, deklamasi itu kegiatannya, berarti orang yang mendeklamasikan berarti deklamator. Kalau koruptor, orang yang korupsi, kegiatannya korupsi, kalau orangnya koruptor. Terus diantara anu nepikeunana bari maca naskah disebut. Nah ya, ini materi diantara ini adanya di kelas 9. Kade, teknik menyampaikan diantara ada 4. Ada ekstemporan, impromptu, naskah, sareng ditalar atau dihafalkeun. Bu, atuh ini nggak ada isinya. Nah, kalau kayak gini, kalian bisa menganalisis pilihan ganda. Nah, ekstemporan mah teknik yang menyampaikan dengan mencatat poin-poin penting atau inti-intinya saja. Jadi bawa catatan yang isinya poin-poinnya aja. Kalau impromptu itu dadakan, dia tidak menyiapkan apa-apa ya. Nah, terus ieu diantara resmi nu kumaha? Biasana presiden atau bupati atau camat itu pidatonya pakai naskah. Nah, berarti diantara yang pakai naskah itu bisa disebut diantara resmi. Boleh diantara umum apa? Kalian jangan terkecoh gitunya. Dai diantara mah disampaikannya di halayak umum, berarti ya umum. Arek ekstemporan, impromptu atau apapun berarti umumnya. Ari eta mah gitu. Ari teknik diantara mah adanya ekstemporan. Ekstemporan itu hanya mencatat poin-poin penting, impromptu itu dadakan, diantara resmi itu bisa disebut diantara naskah, nah terakhir diantara teknik dihafal atau ditalar. Soal salajengna
prosa, rekaan atau fiksi dina wangun lancaran make basa Sunda tur alur caritana kompleks. Biasana tokohna loba, alurna panjang, latarna laluasa, eusina nyaritakeun kahirupan sapopoe disebut. Karya sastra teh kan ada prosa, ada puisi. Tah ieu mah prosa, cenah prosa mah jadi bentukna teh paragraf gitu. Terus teh rekaan atau fiktif gitunya, hanya sebuah rekayasa. Apa cenah isinya teh novel. Kenapa? Novel mah ceritanya kompleks, tokohnya banyak, alurnya panjang. Lamun carpon mah cerita pondok, berarti ceritana pondok, terus tokohnya sedikit, alurna ge nya pendek, tokohnya sedikit. Kalau dongeng itu yang menonjolnya atau ciri khasnya ngandung unsur pamuhalan atau mustahil. Ari novel mah diangkat dari kisah sehari-hari tapi direkayasa gitu nya. Terus selanjutnya novel Sunda anu pangheulana medal miboga judul novel Sunda yang pertama kali terbit, judulna Baruang Kanu Ngarora. Jadi ini materi novel sejarah singkat novel Sunda ya. Yang pertama terbit itu judulnya Baruang Kanu Ngarora. Karya siapa? Karya D.K. Ardiwinata. Tahun sabaraha? Tahun 1814. Terus diantara ekstemporan nyata isinya diantara anu nyiapkeun poin-poin penting, henteu make naskah. Dia nggak bawa naskah, hanya bawa naon sih kayak secuil kertas gitunya. Hanya nyatet poin-poin penting, takut kelupaan gitu. Tah namina ekstemporan. Euy handeui lamun impromptu dadakan, lamun naskah berarti pure dari awal sampai akhir dia baca naskah. Lamun dihafal berarti dia sudah mempersiapkan dari jauh-jauh hari. Semua yang ada di naskah dia hafal di luar kepala. Soal salajengna, medal tahun sabaraha novel Baruang Kanu Ngarora. Tadi Ibu tos nyebatkeun sejarah singkat novel Sunda pertama medal tahun 1814. Jalana carita atau runtuyan kejadian dina carita disebut jalannya cerita atau kronologisnya dari A, B sampai akhirnya Z. Eta teh namina galur atau alurnya. Lamun bahasa naon bahasa? Kalau jejer itu tema, kalau palaku itu tokoh. Salajengna novel anu judulna Siti Rayati karya Yuhana ya. Salajengna Cikaracak ninggang batu laung-laung jadi legok. Ungkara basa di luhur kaasup kana conto. Nah, ini materi pakeman basa. Jenis pakeman basa teh seueur nya, aya babasan, aya paribasa, aya uga, aya cacandran, aya pamali. Nah, aya nu kieu naon? Nu kieu mah namina paribasa. Emutnya paribasa mah rada panjang kalimat bentukna teh kalimah. Kalau babasan itu relatif pendek, hanya 2 kata nya. Ieu mah Cikaracak ninggang batu laung-laung jadi legok. Jadi panjang kalimat. Artina naon? Saeutik akhirna mah jadi berhasil. Cai air terus meneteh ke batu ya. Kalau berpuluh-puluh tahun meskipun batu itu bisa jadi cekung gitu. Eta artinanya. Salajengna puguh asa bucat bisul jalaran simkuring tiasa biantara. Ungkara di luhur kaasup kana conto. Nah, ieu ge pakeman basa anu relatif panjang atau dalam bentuk kalimat berarti paribasa. Ai artina naon Bu? Puguh asa bucat bisul. Jadi dia itu kalau kita punya bisul duduk nyeri, bangun nyeri, pokoknya tenang weh. Nah, kalau udah bucat, kalau udah pecah bisulna jadi ngemplong, jadi lega gitu ya. Salajengna kecap drama asalna tina basa Yunani. Nyata dramoi nu artina niron. Drama teh kan
sebuah pagelaran ya, pintonan gerak gitu, dialog. Nah itu teh meniru kehidupan nyata gitu. Jadi arti dramoi itu niron atau meniru. Wangunan dramanya eta, pengertian drama yaitu karya sastra dina bangun paguneman di antara para palakuna. Nah, ini pengertian drama itu karya sastra dina wangun paguneman di antara para pelakuna. Jadi yang menjadi ciri khas dari karya sastra drama teh pagunemanana, dialogna, percakapanana gitu. Nomor selanjutnya, karya sastra dina wangun paguneman atau dialog di antara para palakuna kalawan dibarengan ku keterangan-keterangan sejen anu dibutuhkeun pikeun keperluan nonton atau pagelaran disebut drama. Ya, tadi sudah disebut pengertian drama teh karya sastra dina wangun dialog. Kalau puisi apa? Kalian sudah tahu ya, karya sastra dalam bentuk bait, itu syair. Kalau longser apa, Bu? Longser teh sama jenis drama. Kalau prosa karya sastra dalam bentuk paragraf. Terus salajengna, tanda baca anu ngahapit tur jadi ciri mandiri dina kalimah langsung. Tanda naon? Tanda kekenteng atau dina bahasa Indonesia nama tanda petik ya. Nu kumaha kalimah langsung teh? Contoh diawali tanda petik ya. Aduh nyeri gigi cek Dewi. Diawali dan diakhiri oleh tanda petik. Petik, aduh nyeri gigi, titik, tanda petik, cek Dewi. Nah itu contoh kalimat langsung. Jadi langsung diucapkan sama si Dewinya. Tandanya naon? Eta aya tanda petik. Gitu, tanda kekenteng. Selanjutnya, naon jejerna paguneman di luhur teh? Jejer teh tema atau topik ya. Kita baca. Riz, kumaha syaratna ngajukeun beasiswa prestasi teh? Aya 3 syarat. Naon wae Riz? Syaratna teh kieu. Peuncen rapot rata-rata 8, fungsi jadi pinunjul atau juara, anu dibuktikeun ku boga piala atau sertifikat. 3 aya widi ti atau izin ti kolot. Oh gitu, Aris rek ngajukeun beasiswa, nya arek atuh sugan we ditarima. Aris suci, abdi oge arek atuh bareng nyaris ngurus syarat-syaratna. Nah, topiknya si Aris jeung si Suci teh ngobrol naon? Nu kita tadi diobrolkeun teh nyaeta syarat-syarat ngajukeun beasiswa prestasi. Selanjutnya, ragam bahasa Sunda naon anu dipake ku Aris jeung Suci dina paguneman di luhur. Masih ingat ragam bahasa Sunda teh aya 3, aya lemes atau hormat, aya kasar, aya loma. Ari lemes atau hormat dipakena ka orang tua atau kepada orang yang baru kita kenal, kasaluhureun. Lamun loma ke sebaya atau teman akrab. Si Ari sama si Suci itu teman sekelas, teman akrab. Otomatis nu dipakena ragam bahasa loma. Da tadi ge aya kata Ari Ares, Ari Aris, arek miluan. Arek eta bahasa lomanya arek, bahasa lemesna bade. Nah, eta teras abdi nembe titik-titik di sakola. Kecap anu merenah pikeun ngalengkepan kalimah di luhur nyaeta. Kecap ti atau kata ti itu teh artinya dari, berarti menunjukkan dia pulang. Cing bahasa Sundana pulang di dieu naon wae? Aya balik, aya muli, aya wangsul. Eta semua artina pulang. Kalau sumping artina datangnya. Nah, anu paling tepat nu mana? Balik mah kasar atau loma nya. Awalna wae udah abdi, berarti harus cocok ya. Kalau loma mah berarti urang atau aing, kasarnya urang karek balik di sekolah. Nah, berarti kalau abdi mah wangsul pasanganana. Abdi nembe wangsul di sekolah. Lamun mulih itu mah buat nanya ke orang tua atau buat ke orang tua ya, buat ke orang lain. Bapak mulih di mana? Lamun untuk sendiri mah wangsul. Sakitu panginten pembahasan soal latihan USK hiji. Tepang deui di pembahasan soal latihan USK 2. Hideuk biasa maca-maca deui materi kelas 7, kelas 8, kelas 8. Sukses. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.